Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Sa'd bin Jubairin, sareng parantos ngadauh Sayyidina Sa'id bin Jubair, innama kanat fitnatu, pastina pernah terjadi sebuah fitnah, sebuah cobaan, Daud alaihi salamu, ka Kanjeng Nabi Daud alaihi salam, min ajlin nadrati, dengan sebab memandang. Ialah dahsyatna panah iblis teh nyaeta memandang, bisa terkena kasahapun dan dimanapun, termasuk ia Kanjeng Nabi Daud alaihi salam oge pernah mendapatkan ujian dengan sebab memandang ieu. Mata kurang kudu sing hati-hati, kudu bener-bener memelihara pandangan supaya tidak terkena ujian anu berat kusabab kurang memandang sesuatu. Ruwiya anna Dawud waqa'a basaruhu ala imra'atin Uraya bin Hannanah. Dikisahkan bahwa Nabi Daud alaihi salam pernah tertuju pandanganana ke seorang istri Uraya bin Hannan. Famala qalbuhu ilaiha. Setelah Nabi Daud memandang istri na Uraya bin Hannan teh, maka langsung hati Nabi Daud teh tergoda oleh kecantikan istri na Uraya. Anu matak sing hade, ulah sampai orang resep memandang istri orang lain. Sebab aya peribahasa cenah geuningan naon eta teh ngaranna teh disebutna teh rumput tetangga selalu lebih hijau daripada rumput para domba. Kitu we lah, nu batur masuk lebih halus daripada nu urang, padahal sarua bae. Nah, ieu ge Nabi Daud alaihi salam pernah memandang dengan tidak sengaja, memandang istri orang lain. Kemudian Nabi Daud jatuh cinta ka eta istri teh. Walaisa lahu fi hadza danbun albattata. Akan tetapi bagi Nabi Daud alaihi salam dalam kejadian ieu tidaklah berdosa sama sekali. Naon sebabna? Nabi Daud alaihi salam jatuh cinta kepada istri orang lain tidak berdosa sama sekali. Oke, di tengah-tengah bakal dijelaskan. Amma wuqu'u basarihi 'alaiha bi ghairi qasdin. Sareng adapun tertujuna pandangan Nabi Daud ka eta istri teh bi ghairi qasdin, dengan tanpa maksud, tidak sengaja. Kusabab pandangannya tidak sengaja, falaisa bidzanbin, maka tidak ada dosa bagi Nabi Daud alaihi salam. Orang gitu, lamun orang keur ngopi isuk-isuk di teras, tiba-tiba aya jelema liwat, make celana pendek, ping-pingna ngaburinya katingali, tidak sengaja. Nah, eta mah teu dosa, asal ulah kicep we. Mun kicep pandangan nu kadua dosa berarti. Sebab pandangan kedua ngahaja itu mah. Jadi pandangan kahiji mah bonus. Tapi lamun orang ngahaja we ngopi na di niatan, sugan we anu liwat yang make celana pendek, lumayan isuk-isuk cuci mata nepo ping-ping. Nah, ieu dosa. Wa ammal husulal maili, adapun timbulna hasrat Nabi Daud alaihi salam ka eta istri teh akiban nadri, setelah memandangna, falaisa ayudon danban, maka eta ge bukanlah suatu dosa bagi Nabi Daud alaihi salam. Li'annal maila laisa fi wus'ihi falaisa mukallafan bihi. Karena bahwa hasrat hati itu di luar kemampuan beliau, di luar kemampuan Nabi Daud alaihi salam, maka Nabi Daud alaihi salam tidak dibebani dengan ketidakmampuannya itu. Nah, iyalah margi ari para nabi makan dimaksud tidak mungkin berbuat dosa.
Nah aku tetena gening Nabi Adam alaihi salam berbuat dosa karena telah memakan buah kholdi. Nah, pertarosan eta tos dijawab ku para ulama dengan panjang lebar. Salah satuna dina kitab Jawahirul Kalamiyah ngan singkatna, Nabi Adam tidak melanggar larangan Allah, namun beliau memakan buah khuldi dalam keadaan lupa. Hari lupa mah henteu teu dosa. Seperti jelema keur puasa tengah poe makan 2 piring teu dosa, da eta mah poho. Nah, Nabi Adam ge kitu. Memakan buah kholdi netika dalam keadaan lupa. Akan tetapi Nabi Adam alaihi salam meskipun melakukannya dalam keadaan lupa, tetap kelupaan eta terhitung sebagai maksiat atau nabi kesalahan bagi Nabi Adam alaihi salam. Hal eta menunjukkan bahwa Nabi Adam alaihi salam memiliki kedudukan kemuliaan yang sangat tinggi dan memiliki derajat yang sangat tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kesalahan sekecil apapun namun tetap dianggap kesalahan yang besar. Contoh kecil baik urang mah kelas awam, poho ka Allah teh geus teu dianggap dosa panari urang mah. Tapi lamun sekelas wali mah 1 menit poho ka Allah beuh tobat lagi moal beres sabulan 2 bulan eta. Kusabab beliau merasa telah melakukan sesuatu yang sangat besar, dosa yang sangat besar. Dan ari orang-orang soleh mah ketika melakukan kesalahan sedikit pun langsung ditegur ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Naon margina make kitu? Margi Allah Subhanahu wa ta'ala sangat menyayangi ka eta orang soleh. Contoh kecil bae geuningan baheula aya seorang wali salat maghrib teu salat qobliyah heula. Begitu Allahu akbar takbiratul ihram arek salat maghrib gelepok anu nyabok. Gereuwas pan eta balikan deui takbir deui Allahu akbar gelepok deui anu nyabok. Dipikeun 3 kali. Pas ngahulang ieu wali ieu kunaon anu nyabokan we ka kulanya. Dipikir-pikir oh can salat qobliyah maghrib. Nah kakara geus ingetna qobliyah maghrib heula terus laksanakeun salat maghribna aman tak anu nyabok. Lamun urang mah tong borot teu salat qobliyah maghrib teu salat maghrib ge noel-noel acan pan. Naon sebabna? Geus loba teuing kesalahanna urang mah. Geus loba teuing dosa-dosana urang mah, sehingga rada diantep urang mah. Tapi tetap ari di akhirat bakal aya perhitunganana. Contoh bae urang lamun misalna ngagenggereuhkeun budak teu ngawaro wae, tuntuna kumaha? Geus lah sabereuting memaneh we kitu rek ieu. Nah, diantep kan kusabab geus loba teuing teu ngawarona. Falamma waqa'a fi qalbihi mahabbatuha. Nah, sawaktos timbul rasa cinta di dalam hati Nabi Daud alaihi salam teh ka eta istri Uroya, tolaba min Uroya, kemudian Nabi Daud alaihi salam meminta ka Uroya teh. Faqala lahu alaihi salam, kemudian Nabi Daud nyarios ka Uroya, inzil animra'atika waqfilniha. Wahai Uroya, mencek urang teh mah ceraikeunlah atuh istri anjeun teh terus kawinkeun jeung kaula. Sawaktos Uroya mendengar permintaan Nabi Daud alaihi salam, fastahya Uroya ayyaruddahu wa tallaqaha. Maka ieu Uroya teh ngaraos izin untuk menolak permintaan Nabi Daud alaihi salam. Kemudian ieu Uroya teh menceraikan istrina supaya tiasa ditikah ku Nabi Daud alaihi salam. Wa kana dzalika jaizan,
sareng ari perbuatan seperti kitu meminta istri orang lain itu diperbolehkan fi syariati Dawuda dina syariat Nabi Daud alaihi salam. Tapi ari ayeuna mah ulah da geus lain zaman syariat Nabi Daud alaihi salam, ayeuna mah syariatna tos syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu'tadan fi ma baina ummatihi, dan perbuatan seperti itu meminta istri orang lain teh itu sudah menjadi kebiasaan di antara umat Nabi Daud alaihi salam, ghairu mukhillin bil muru'ati, tanpa merusak kehormatan harga diri. Fakana yas'alu ba'duhum ba'dan ayyanzila an zaujatihi fayatazawwajaha idza a'jabathu. Maka kusabab geus jadi kebiasaan dan diperbolehkan ku syariat Nabi Daud, maka sawaktos zaman umat Nabi Daud mah mereka bisa meminta kepada orang lainnya untuk menceraikan istrinya lalu mengawininya jika ia mengaguminya. Jadi boleh-boleh saja itu mah di zaman Nabi Daud mah. Jadi sudah bukan perkara yang aneh, namun ayeuna mah kan aneh dan tidak boleh hari ayeuna mah. Hada ari kelakuan seperti tadi, wa in kana jaizan fi dhahiris syariati, meskipun diperbolehkan menurut lahiriah syariat Nabi Daud alaihi salam, illa kecuali annahu la yaliku litarkihal afdalah, bahwa perkara tersebut tidak layak dan meninggalkan perkara tersebut itu lebih baik atau lebih utama. Jadi meskipun diperbolehkan, lebih baik tidak dilakukan. Walidzalika, oleh sebab itulah, atabahullahu ta'ala dzalika, Allah menegur Nabi Daud alaihi salam. Summa, kemudian, intolaba Dawud imra'ata uraya bisirrin ya'lamhullahu ta'ala, bahwa Nabi Daud alaihi salam meminta istri Uraya untuk dinikahi ku Nabi Daud karena aya rahasia anu hanya diketahui oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wahwa sareng ari salah satu rahasiana annahu lamma tazawwajaha, sawaktos Nabi Daud alaihi salam menikahi istri Uraya anu tos diceraykeun teh, atat bi Sulaiman alaihi salam, maka eta istri teh melahirkan Nabi Sulaiman alaihi salam. Fahia, maka ari bekas istri Uraya teh anu ditikah ku Nabi Daud, ummuhu etalah ibundana Nabi Sulaiman alaihi salam. Nah, etalah riwayat pertama atau versi pertama tentang Nabi Daud tertarik dengan istri Uraya. Waruya sareng diriwayatkeun, di riwayat anu lain masih kene nyarioskeun tentang Nabi Daud jatuh cinta ka istri Uraya. Anna Dawud alaihi salamu tamanna yauman minal ayyami, bahwa Nabi Daud alaihi salam hiji waktos ngalamun berharap menginginkan naon, manzilata abaihi Ibrahim wa Ishaqa wa Yaquba. Suatu ketika Nabi Daud ngalamun hayang mendapatkan kedudukan seperti ayahanda-ayahandana, nyaeta Nabi Ibrahim alaihi salam, Nabi Ishaq alaihi salam, sareng Nabi Yakub alaihi salam. Etalah nenek moyang Nabi Daud alaihi salam.
Di tengah-tengah Nabi Daud berharap hayang mendapatkan kedudukan seperti leluhur-leluhurna. Wasa'ala alaihi salamu rabbahu. Kemudian Nabi Daud dia memohon ngadoa ke Allah subhanahu wa ta'ala ayyam tahinahu, supaya mendapatkan ujian, supaya mendapatkan cobaan, kama imtahanahum, seperti Allah parantos memberikan cobaan-cobaan sareng ujian-ujian ke leluhur-leluhur Nabi Daud alaihi salam. Supaya naon Nabi Daud alaihi salam hayang diuji, wa yu'tiyahu minal fadli ma a'tahum, supaya Allah memberikan keutamaan sepertos Allah telah memberikan keutamaan-keutamaan kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, dan Nabi Yakub alaihimussalam. Fa'auhallahu ta'ala ilaihi, kemudian Allah subhanahu wa ta'ala memberikan wahyu ke Nabi Daud, innaka tubla fi yaumi kadza. Saur Allah, wahai Nabi Daud, saatnya na anjeun engke bakal mendapatkan ujian di suatu hari. Di poe naon kitu disebutkeun ku Allah. Fahtaris, maka anjeun kudu hati-hati untuk menghadapi eta ujian teh. Ieu ujian teh semata-mata untuk menaikkan derajat anjeun. Nah, ieu kan pelajaran pikeun urang. Ketika orang diuji ku Allah Subhanahu wa taala, eta teh urang rek ditaikeun derajat. Diuji ku kemiskinan, diuji ku kekayaan, diuji ku naon wae, lamun urang lolos tina eta ujian, maka urang bakal naik derajat. Itu pan kitu sakola ge. Di mana geus ujian berarti urang rek naik kelas. Lamun teu ujian-ujian atuh moal naik kelas meureun ngendog teh ngaranna. Ngan ari urang masuk ambek mun diuji teh, cukup sabar teh geuningan. Matak teu naik kelas teh. Ieu bae teu baheula ge. Falamma kana dzalikal yaumu, maka sawaktos hari anu ditentukeun ku Allah bahwa Nabi Daud alaihi salam teh bakal menang ujian di hari eta, ja'ahu syaitanu, datanglah setan ke Nabi Daud, fatamassalalahu fi surati hamamatin min dahabin, maka setan teh datang nate menyamar dalam bentuk seperti burung merpati anu dijieun tina emas. Indah eta manuk teh, luar biasa. Fiha, dina eta manuk teh, min kulli launin hasanin, memiliki warna-warni yang sangat indah. Begitu Nabi Daud alaihi salam melihat merpati nu sakitu indahna, fa'ajabahu husnuha, maka Nabi Daud alaihi salam takjub melihat keindahan eta burung teh. Ketika mata geus tertarik dengan keindahan, famadda yadahu, kemudian Nabi Daud alaihi salam teh ngulurkeun tanganna, liyakhudaha, dengan maksud bade ngambil eta burung teh. Wa yuriyaha bani Israil, sareng ketika geus beunang ieu manuk teh ku Kangjeng Nabi Daud bakal ditinggalikeun ka kaum Bani Israil, lianduru ila qudratillahi ta'ala, dengan maksud supaya Bani Israil teh melihat karena kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi na begitu ieu burung teh rek ditewak ku Nabi Daud, paparat geleber ieu manuk teh hiber, atuh ngaranna ge manuk age tewak ti pan hiber. Komo deui ieu manukna manuk setan. Begitu rek ditewak teh hiber, ngan hiberna teh ghairu ba'idin, henteu jauh, deukeut hiberna teh. Kusabab deukeut, patabi'aha, kemudian dituturkeun, diudag eta manuk teh ku Nabi Daud. Patarat min kutin, kemudian ieu manuk teh hiber deui asup ke sebuah liang.
Panadhara Dawudu aina taqau. Kemudian diudag deui ku Nabi Daud ieu manuk teh. Nepi ka ningali lah ieu Nabi Daud ngintip ka tempat di mana eta manuk teh cicing. Nyaeta cicingna teh dina hiji liang teh. Begitu Kangjeng Nabi Daud ningali atau ngintip kana eta liang dengan maksud rek ngintip manuk. Fa absara Dawudu imra'atan fi bustanin taktasilu, maka begitu ngintip ternyata anu katempo lain manuk tapi aya sebuah wanita di sebuah kebun keur mandi. Mungkin kamar mandina zaman baheula kan lain di imah, di kebon, di mana we kamar mandi teh. Pemandian umum lah mungkin. Sawaktos Nabi Daud alaihi salam ningali seorang istri anu keur mandi di tengah kamar mandi nu aya di kebon teh, fa'ajaba Daudu min husniha, maka Nabi Daud langsung takjub, kagum melihat wanita keur mandi di tengah kebon. Mun Pak Habib juga nangis pingsan ya. Takjub min husniha, kusabab kecantikan eta awewe nu keur mandi teh. Buh, kabaya. Awewe cantik keur mandi di tengah kebon. Wahanat minha, sareng bertepatan dengan eta, maksudna pas Kangjeng Nabi ningali ka eta istri anu nuju ibak teh iltifatatun fa absarat dillahu, eta wanita teh ngareret ningali kusabab ningali bayangan Nabi Daud alaihi salam. Begitu ieu istri nu keur ibak teh ningali aya Nabi Daud alaihi salam, panaqadat sya'raha, kemudian ia istri dia menguraikan rambutna, faghatta badanaha, terus ia istri dia menutupi seluruh tubuhna. Ketika Nabi Daud alaihi salam melihat ia istri dia menguraikan rambutna, fajada ijaban, maka ketakjuban Nabi Daud alaihi salam ka eta istri dia semakin bertambah. Kabayangkan ningali rambut istri terurai dengan indah disertai dengan bentuk tubuh yang indah. Ustad ge leban musim kelepek nempo nu kieu. Mentak ulah bari ngalamun tak paidik ngadengekeunana. Bisi kalepasan ke gara-gara ngalamun. Kusabab Nabi Daud alaihi salam teh tertarik ka eta istri karena kegelisan eta istri teh, pasala anha, maka kemudian Nabi Daud mencari informasi tentang eta istri teh. Faqila lahu, kemudian dikatakan oleh seseorang kan Nabi Daud alaihi salam, innaha imra'atu uraya. Nabi Daud sanyanyana eta teh parantos gaduheun suami, nyaeta istrina Uroya eta teh. Begitu Nabi Daud mendapatkan informasi bahwa istri anu keur mandi di tengah kebon teh eta teh istrina Uroya, fatolaba minhu ayyutalliqaha litazawwajaha. Kemudian Nabi Daud alaihi salam mendatangi Uroya, terus meminta supaya Uroya menceraikan istrina supaya biasa dinikahi ku Nabi Daud alaihi salam. Fadzalika jaizun, maka perbuatan Nabi Daud alaihi salam anu meminta ka Uroya supaya menceraikan istrina teh jaizun, eta teh diperbolehkan waktu di zaman Nabi Daud mah, min ghairi nakirin, tanpa ada yang menyalahkan, illa kecuali anna Daud alaihi salamu, bahwa Nabi Daud alaihi salam li'admi manzilatihi, memiliki derajat anu luhur, wartifa'i martabatihi, sareng memiliki martabat anu tinggi,
wa uluwi sya'nihi sareng kedudukan anu luhur la yanbaghi lahu ayyas ala rajulan laisa lahu illa imra'atun wahidatun ayyanzila anha. Maka sepantasnya Nabi Daud tidak melakukan perkara eta, nyaeta meminta kepada seorang laki-laki anu teu gaduh naon-naon, kecuali eta lalaki teh hanya memiliki satu orang wanita hungkul. Keur eta lalaki teh boga pamajikan hiji-hijina teur dipenta supaya diceraikeun. Fayatazawwajaha, kemudian dinikahi ku Nabi Daud ma'a kasrati nisaihi, padahal Nabi Daud istrina telah banyak. Kami telepat dina riwayat sanes matos 100 masih kene eta hayang istri orang lain anu ngan hiji-hijina di karunya. Bal kanal munasibulahu, akan tetapi anu sepantasna dilakukan ku Nabi Daud alaihi salam ayyak libahawahu, kudu bisa mengalahkan hawa nafsuna, wa yasbiru ala mamtahana bihi, sareng seharusna Nabi Daud alaihi salam kudu bisa sabar karena eta cobaan teh. Palidalika, maka kusabab kitu atabahullahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala menegur ka Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Nah, etalah kisah jatuh cintana Nabi Daud alaihi salam ka istri orang lain. Banyak hikmah sebetulna lamun digali mah dina ieu kisah singkat ieu. Salah satuna ternyata ada sebagian perbuatan anu diperbolehkan tapi ulah dilakukan ku orang-orang tertentu, terutama orang-orang anu tos memiliki kedudukan di mata masyarakat. Contoh bae contoh, ari jelema biasa mah telat datang ke masjid teh geus dianggap biasa. Tapi coba lamun seorang ustad telat datang ke masjid, pan diomong ku masyarakat, eta mah ustad dengan telat wae datang ke masjid teh, tapi ka kesel arek salat berjamaah teh da nungguan ustadna telat wae. Tah eta padahal anu telat lobaan, bukan hanya ustad, orang lain ge loba anu telat karena anu diomong mah keukeuh bae ustad. Naon sebab ari jelema biasa mah geus dianggap wajar telat ka masjid ge. Lah wajar we sia teh mah suyuhan bae ka masjid ge bari telat-telat ge. Tapi ari bagi ustad mah kadang-kadang ku masyarakat ge tidak ada maaf bagimu. Keueuh corek ustad eta mah telat bae ka masjid. Nah iyalah nu matak lamun disebut ustad ku masyarakat sing hati-hati, ulah telat datang ka masjid teh pasti diomongkeun karena kumaha ge ku jamaah. Wa qala Daud libnihi Sulaiman alaihi wassalam, sareng parantos nyarios Nabi Daud alaihi salam ka putrana nyaeta Nabi Sulaiman alaihi salam, ya bunayya, wahai putra bapak, imshi khalfal asadi, berjalanlah anjeun di tukangan singa, wal aswad atau aswad, ayil adimi minal hayati wa fihi sawadu. Maksud aswad tidinya nyaeta orai anu gede anu warnana hideung, kama fisihahi sakumaha disebutkeun dina kitab as-sihah. Wala tamshi khalfal mar'ati, sareng anjeun ulah lempang, ulah berjalan di tukangan awewe. Eta pesen Nabi Daud ka putrana, mending keneh lempang tukangan meong atawa orai nu gede daripada lempang tukangan awewe bujurna gede. Hehehe, bahaya soalna, bahaya keneh bujur awewe nu gede daripada orai anu gede. Kumaha cenah ieu mah awewena bujurna leutik, sarua bae pokona mah ulah lempang di tukangan awewe, bahaya soalna. Mending keneh lempang di tukangan meong atawa orai anu gede bari hideung.
Dahsyat-dahsyatna godaan perempuan eta. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajauhkeun ka urang sadayana tina ujian-ujian anu berat, sareng pamudah-mudahan urang sadayana sing diberikan kekuatan dan kesabaran ketika menghadapi cobaan apapun dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab.